Tidak mudah kita mengalami suatu ketika bahwa orang itu akan bersabar dalam hidup, karena itu dipengaruhi oleh dua faktor ini. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wassabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Ibu Bapak pernah mengalami kadang-kadang semangat hidup itu hilang. Sok sakapeung aya waktu sagala hoream ningali masjid asa lulus, ningali salaki asa melenong, melihat istri juga tidak ada semangat untuk melakukan sesuatu. Itu adalah sesuatu yang wajar dalam teori ilmu psikologi yang disebut dengan low energy. Dia mengalami di mana satu waktu orang itu akan mengalami penurunan energi. Hal ini dipengaruhi oleh dua faktor. Bu, keur sumanget mah sumanget ngaji teh. Wah, dugikeun kata-katahan sapoe 3 kali, dugi kali 5 kali. Tapi keur datang hoream, boro-boro ningal hayang ngaji. Ningali ustad ge hoream. Ada ya wajar, sesuatu yang selalu bergelut dalam kehidupan kita. Saya juga pernah mendapatkan di satu titik sangat lelah sekali dalam kondisi tertentu. Dugikeun ka kantos kajantenan. Jadi begitu akan tidur akan lelah karena besok sudah ditunggu dengan aktivitas yang sangat luar biasa. Energi tidak semangat keluar. Ini namanya low energy. Ada dua faktor yang mempengaruhinya. Yang pertama adalah level perasaan manusia yang berubah-ubah. Yang kedua adalah level kesadaran manusia yang selalu tidak berada dalam kondisi yang terbaik. Level perasaan adanya di sini, Pak. Level kesadaran adanya di sini. Jadi level ini harus selalu dibimbing oleh kita. Karena orang yang hidupnya sabar itu kan memiliki level yang terbaik. Tidak mudah kita mengalami suatu ketika bahwa orang itu akan bersabar dalam hidup. Karena itu dipengaruhi oleh dua faktor ini. Hiji perasaan, dua pikiran. Saya ambil contoh yang sangat konkret. Kemarin ada seorang ayah, dia membanting anaknya sampai mati. Dia membanting anaknya sampai mati. Kalau tidak salah di Jakarta Utara. Kasus ini kemudian viral dan kemudian ditayangkan di berbagai televisi. Saya membaca ketika situasi seperti ini, sigana ieu teh kolot ge capeun mayunan budak. Dalam level kesadaran yang paling rendah, dia seharusnya bertahan dengan keluhan-keluhan anak, kusabab tidak muncul kesabaran itu, akhirnya apa yang terjadi? Budaknya dibanting dan akhirnya tewas anak itu. Begitu dia melihat anaknya sudah tergeletak dan mati, lalu dia mengatakan, aduh cenah kaduhung, kumaha atuh da budak geus maot, rek dibalikan deui, enggak bisa kan? Seharusnya dia dapat mengkontrol kesadaran dan perasaan dirinya sebelum dia melakukan sesuatu. Ini contoh, Bu, yang konkret, contoh yang konkret. Kemudian Bapak Ibu ada kasus lagi. Ada seorang pacar di Belitung, dia digorok oleh pacarnya, oleh pemuda di Belitung itu karena dia bawa kepada orang tuanya marah. Nah, cenah boga kabogoh nu kitu cenah ieu pikahareupeunana cenah bakal suram. Betul, Pak. Jadi orang tuanya begitu dia bawa dia dibawa oleh pacar, oleh perempuannya, lalu dikenalin kepada orang tuanya. Mun bahasa Sunda mah kieu, "Mamah, ieu teh kabogoh abdi cenah. Mudah-mudahan pi jadi salakieun." Si kolotna teu narima. Naon sababna? Sabab budakna can jelas ka hareupna. Ieu teh pi jadieun naon? Akhirnya seorang tuanya begini, "Saya tidak menerima. Kenapa itu pacar kamu dan itu menjadi suami kamu? Kenapa? Masa depannya bakal suram." Kumaha, Bu? Amek dah budak lalaki teh teu narima gitu. Akhirnya apa? Pacarnya dia janjian lalu kemudian apa? Digorok. Ini level kesadaran manusia dan hati bisa seperti itu. Padahal itu teh kan awe budak batur, Bu. Teu ditarima ku kolotna. Nya wajar we, tapi kalau level kesadaran manusia itu rendah, itu bisa begitu. Itu bisa begitu. Urang mah ka budak awe boro-boro ngagoroknya. Sakalian ucan balik maghrib kan orang neangan. Iya mah dikitu we. Ini apa yang menyebabkan orang ini tidak bersabar karena level kesadarannya rendah begitu. Level kesadarannya rendah. Ya nu kaduana kolot ge ulah kitu dinya bisi nyeri hate lalaki teh. Lamun teu narima ulah tong disebutkeun kapayuna rumeuk ulah keur mah beungeut meureun rumeuk. Entong didobel atuh. Dia kenapa? Kalau katingali beungeut rumeuk atuh bere Bu kesempatan dia. Kenapa? Karena kan tidak ada solusi dalam hidup kecuali diberikan semangat dulu. Coba bila mun dikieu nya neng didoakeun atuh mudah-mudahan si ati ayeuna rumeuk teh ka hareup meureun sugane mudah-mudahan rada kincelong. Kan bisa begitu. Ayeuna meureun neng can boga gawe teh sugane ka payuna meureun aya pagawean. Itu kan cara berpikir supaya nanti akan terjadi sinergitas level kesadaran.
Tapi orang tidak bisa seperti itu juga. Non sababna. Karena ini masalahnya level-level ini yang tidak belajar Bapak Ibu. Belajar level-level kesadaran, level-level emosi. Da sadayana ge gaduh masalah di rumah tangga kadang-kadang puntennya piamakeun teh aya Bu. Ngan urang teh aya nu kaluar aya nu henteu. Kenapa? Itu kan kita belajar setiap hari level itu. Ada lagi kasus yang sangat luar biasa. Seorang istri memotong alat kelamin suaminya. Nuhun. Itu kan kasus ini ada itu. Jadi salakina keur bobo. Salakina keur sare. Dia marah kepada suaminya. Dia tidak sabar menahan ataupun menahan gejolak dalam rumah tangganya. Dan dia marah besar kepada suaminya. Akhirnya apa? Suaminya lagi tidur. Kemudian dia membuka. Dan akhirnya dia bawa ataupun bawa apa? Bawa pisau yang sangat ataupun namanya teh anu pisau alit gininya. Nah, cutter. Ku cutter. Di gitu Bu. Dan suaminya ini kok tidak terasa ya. Sigana bakat tingku tibra. Sigana bakat tingku tibra tuh ari tibra mamanya atunya. Bakat tingku tibra Bu. Akhirnya suaminya ataupun istrinya karena dia marah, dia kecewa kepada suaminya, dia sangat membencinya, level kesabarannya tidak ada, tidak muncul. Akhirnya apa? Dipotong itu. Sudah dipotong, suaminya bangun. Maaf Bu ya, kalau memotong leher ini itu bisa mati langsung. Kalau yang dipotong leher yang itu belum tentu mati. ya iya kan. Buktina kumaha kan dina ceritana eta, dina ceritana hudang salakina berarti kan teka potongnya rohna. Akhirnya dia bangun, begitu bangun dia mau kencing, alas ya eueuh ka mana? Ya. Ka mana leungit ya. Eta dikersakeun gitu nya. Nah, akhirnya apa? Istrinya kemudian menyesal. Apa Bu faktornya Pak? Karena dia membenci suaminya, tidak tertahan level kesadaran untuk menerima situasi hidup itu tidak kuat dia. Akhirnya apa? Karena dia tidak sabar, akhirnya kumaha? Dikitu Pak. Ini kasus-kasus yang ada di Indonesia, itu bukan di luar negeri. Di luar negeri melalui tikitu sigana mah. Urang masa cakan ayat pendidikan agama itu masih begitu. Level manusia dalam menyadari dalam kehidupan itu tidak mudah. Ini kasus yang terakhir ya. Ini seueur sebetulnya kasus namanya. Lamun disebutkan hiji-hiji beak we nerangkeun kasus. Nya, moal nerangkeun elmuna naon. Seorang anak dia sudah dia ngelem, anaknya udah ngelem, tahu ya ngelem? Ku aibon, nu dikitu disedot ya gini barudak ayeuna, nya lain nyedot parfum, ngedot lem sampai si lem itu habis, kabayang ku ibu, lem disedot dempikeun ka saep. Akhirnya dia mengalami yang disebut dengan apa? Dia mengalami happy. Katanya dia enak sekali katanya ke otaknya. Tetapi itu kan bahaya. Kenapa? Karena itu kan bagian daripada mungkin saja itu cara mabuk yang tidak disebutkan narkoba. Dia minta uang kepada ibunya 300.000 untuk mabuk. Ibunya punya uang 225.000 kurang 75. Si budak eta ibu puntennya mawa motor inungna keur ngagoler digeleng. Dan akhirnya ibunya dianiaya oleh dirinya. Karena apa? Karena dia tidak siap, dia tidak sabar. Karena apa? Padahal tinggal beda non kurang 75. Komo lamun sigana bu punten banyak inungna teu mere, cacakan mere kurang 75 wae. Si anak marah luar biasa. Ini kasus-kasus ini banyak Bu. Dan kita bagaimana Bapak Ibu? Kita tidak berharap. Makanya kita harus belajar bagaimana menaikkan level-level kesadaran kita akan lebih baik. Itu. Ya, akan lebih baik. Da urang ge sami Pak, neangan kate sabaran maloba, ieu teh hirup teh piomongeun teh loba. Sakapeung gerakeun nyieun urang nyieun pager imah, torojol geura tatangga, nyieun pager sarua ditololkeun kan urang. Urang teh kumaha jadi tungtungna manu tadina akur jadi ribut tuh, tinggal bisa. Atau nanti kita bikin dengan tetangga dikersakeun geranya ya kamalir cai teh dikaurangkeun ka hareup. Eta teh piomongeun eta teh ngan urang teh kudu diajar level-level kesadaran. Nah, makanya di dalam Al-Qur'an kalau kita ingin sukses, kalau kita ingin berhasil, apa yang harus kita lakukan? Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Itu kuncinya di sana. Itu kuncinya di sana. Pertanyaannya, Ustadz, ari sabar teh naon? Tilu. Sabar itu artinya bagaimana seseorang mengelola emosi negatif. Itu yang pertama. Jadi ibu bapak, emosi-emosi negatif sering muncul dalam kehidupan kita. Aya wae eta teh. Ya, aya wae ibu bapak ngarasakeun ieu. Jangankan ibu bapak, saya juga pernah merasakan. Bagaimana kalau ingin ngaji lalu kemudian macet, emosi negatif josong ka dieu. Aduh, sajeng jalan ka dieu dieu. Padahal jalan ka ditu, pada urang ge jalan ka ditu ge can tangtu apal itu. Nah, macet atau lancar. Tapi emosi negatif suka muncul dalam diri kita. Yang kedua adalah
bagaimana kita lebih tenang mengelola kesulitan. Jadi ada 3 faktor komposisi sabar. 1, kumaha ngelola emosi negatif. 2, bagaimana kita memproteksi diri agar ketika sulit dia lebih tenang. Kemudian yang ketiga, lamun diuji ku Allah, urang teh ibu bapak lapang dada, ternyata sabar namina. Kan aya nu kieu cenah, sabar mah eueuh watesna, sabar mah teu aya batesna. Bapak Ibu tinggal melakukan 3 ini, itu udah muncul kesabaran. Bagaimana mengelola emosi negatif, bagaimana kita tenang ketika dikasulit, dan bagaimana ketika kita itu ada ujian dari Allah, kita lapang dada. Itu sabar namanya. Sampai kata Ali bin Abi Thalib, beliau menyatakan, ya Ali, ari sabar naon? Atau iman dengan sabar itu adalah seperti kepala dengan apa? Dengan badan. Iya iman namina bu paknya. Lamun iya sabar namina. Jadi bayangkan kalau ada badan tanpa kepala. Orang yang punya iman tidak sabar itu seperti orang yang punya badan tidak punya kepala. Orang punya sabar tapi sebagai iman, naon gugulutukan sirah unggul. Ya, kenapa? Karena 2 ini harus apa? 2 ini harus ada. Baik itu kepala yaitu kesabaran, dan 2 badan itu keimanan. Maka ibu bapak, inilah yang harus kita pelajari dalam hidup kita. Jadi intinya anu disebut sabar teh mastaka dina luhureun awak sakitu we. Anu disebut iman teh awak anu nopang mastaka. Itu yang disebut dengan iman. Lalu bagaimana Ustadz variabel agar hidup kita itu betul-betul paham begitu ya? Urang teh ngarah paham gitu kan. Sakapeung bu tinggalnya ayeuna mun nonton berita matak saya kamari, saya pernah belajar kemarin. Sabab lamun sakirana ibu bapak lalajo berita ngadon rudet karena otak geus tong dilalajoanan tipi teh nya geura coba ningali polling geranya ya rudet wae. Sabab urang teh cocok jeung eta pollingna turun wae jotungtuna kumaha nah cenah saeleh wae di dieu teh cenah kitu pindah ti pinu ieu jadi meunang geura Pak. Nah cing teh itu unggal tipi teh beda-beda polling teh punya capres. Polling capres beda-beda gerak di TV ieu mah menang nomor ieu, di TV ieu mah nomor ieu menang, di TV ieu menang. Nah cing teh kumaha polling teh jeung saha nu ngitungna tuh ieu teh pan pemiluna ge encan. Ya. Gimana Bapak Ibu? Ya kita tahu dulu, merudet Bu tinggal. Rudet lalawora. Komo ayeuna seueur iklan-iklan anu ngajarkeun ka urang. Komo ayeuna ibu-ibu seueur iklan ayeuna teh naon tah ngarah gareulis. Nepikeun ka pabelit iklan ti mimiti bedak nepikeun ka lipal. Ke masalahna mah ieu beungeutna. Lain naon masalah nama lain teh hayang meuli eta hiji beungeut nu kadua duit sakitu we ya beungeut pantes duit eueuh duit loba ya duit loba beungeut teh pantes eta kumaha atuh ibunya eta kurang aya wae matak ahkeun we matak bagus kemarin katanya sakirana mun lalajo TV bawa rudet kana otak geus pareuman ngan omat tong dibaledog tipina bisi engke di mana perlu urang eueuh tipina atau saya mending paruman tong dibaledog tipina model kamari geura Persib eleh deui dibaledog tipina atuh rek lalajo Persib deui teh paena teh tipina teh geus ruksak entong ari teh resep mah nya urang kesal paruman we engke di mana waktu aya lalajo deui dihurungkeun deui sakitu. Nah jadi bapak-bapak ibu-ibu mengelola emosi ini yang harus kita bangun. Satu ini satu konsep dulu. Pertama, orang yang tahu tujuan tapi dan dia tahu jalan, maka hidupnya ataupun dia jalannya akan selamat. Tingali, ibu bade ka mana ngaji, terus tujuannya jelas, bade ka paradis, kan ada tujuan ya. Tapi kalau ibu nanti tahu jalan, lancar ka dia, leres banyak. Naon margina, tahu tujuan, tahu jalan. Yang kedua, orang yang tahu tujuan tapi tidak tahu jalan, ibu bade ka mana bapak, bade ngaos, ka mana, ka paradis, tapi abdi teh terang jalan, ka mana weh, nya malah jujuka ditu, jujuka banyaran. Di mana sebenarnya paradisnya? Pante apa jalana? Kudu apa jalana ngarah tepi. Manusia itu banyak yang tahu tujuan tapi tidak tahu jalan. Begitu. Kunaon jang nikah? Nya cenah abdi teh cenah hayang kawin we era ku batur. Mun hama ka era, mun cenah babaturan geus karawin abdi encan. Atak abdi teh cenah daripada disebut jomblo mending kawin. Heuh tujuanna naon? Mana we duka teh abdi teh tujuan ieu teh. Asal payu we abdi kitu. Kita coba punya tujuan yang tidak jelas, maaf ini. Tujuan yang tidak jelas. Tahu jalannya tahu ini Pak, dia kawin, tapi dia tujuan tidak jelas, maka dia akan menjadi orang yang dia itu bakal mengeluh di dalam hidupnya. Sok ibu ya, tuh orang tahu jalan ka dieu. Cobi geranya, orang tahu ka jalan ka dieu nya ya, ka daerah ieu. Tapi rek ka dari rek naraon ieu teh, teu jelas. Matak di dieu teh ulang-ulang we. Itu ustaz teh nuju ngaji, nuju naon, coba.
Pedah ningali jelema ngabring ka dieu, jalanna mah apa? Ngan ibu teu tahu, bapak tidak tahu apa tujuan kita ke sini. Cek bojona teh, "Pajung cenah jung ngaji ka ditu cenah daripada goler di imah cenah." Mata ka dieu ngagoler we. Nya. Cek salakina teh, "Jung cenah mama ngaji ka ditu cenah nya daripada ngobrol we di imah cenah gandeng." Dia datang ka dieu, ngobrol we. Naon sababna kan minahkeun sare. Minahkeun sare jeung minahkeun ngobrol. Makanya kenapa pencuri di Indonesia kalau di penjara itu kemudian tidak takut lagi. Naon sababna minahkeun sare. Coba Bu, orang yang mencuri di kita, di kumaha asupkeun ka penjara. Pan anu tadina sare di imah, karena di ditu jeung ayeuna mah dilayani ungat uang dibere nya puguh atuh. Mahok deui we engkena teh. Kenapa? Bukankah Islam mengajarin kalau ada orang mencuri kemudian dipotong tangan, geura areureun Bu, mahok geura sok. Nya. Areureun mau nah teureun-eureun minahkeun sare sakitu we ya keun bae disebutkeun we di dieu naon ngarah apal. Kenapa? Karena Islam itu mengajarkan seperti itu. Islam mengajarkan seperti itu. Bagaimana bapak-bapak ibu-ibu supaya tidak terjadi pelacuran di mana-mana, dimudahkan kawin dalam Islam. Sena ditutup Bu tinggal di orat. Naon sababna? Islam mengajarkan kitu. Tapi kalau yang ini dipersempit, lalu yang itu dibebaskan, wayahna we burudul jelema engke arorokan eueuh bapana. Kenapa? Ya karena begitu masalahnya. Tujuan yang tidak jelas, Pak, jalan yang tahu, maka tetap itu akan mengeluh dan dia tidak paham apa yang sedang dilakukannya. Dan yang keempat adalah ada yang dia tidak tahu tujuan dan tidak tahu jalan. Kira-kira jadi naon? Ya kukulintingan we teu puguh. Dan dia hidupnya tidak jelas. Kenapa? Karena dia tidak punya tujuan hidup dan dia pun tidak punya jalan hidup. Ibu, bapak, yang pertama menaikkan level kesadaran untuk bersabar adalah bapak ibu harus punya tujuan hidup dan punya jalan hidup. Itu yang pertama. Sok sadayana tos aya. Bapak ibu tos aya tujuan hidup urang naon? Jalan hidupna tos jelas? Sok cing jelas. Cing jelas. Ulah nepikeun ka piknik tapi di ditu ngadon hulang-hulang. Si muguring kamari uang sulut di Panganaran punya lain ningali jelema, lain ningali cai, ningali jelema pabulit. Naon sabar jelema pakimung luar biasa. Orang saking banyaknya. Katingali teh lain melaut Bu, ngadon ningali jelema. Tapi teu naon da tadina ge ka ditu gerek ningali jelema, mata anu katingali teh jelema we. Ya. Kenapa? Karena emang dari sini Pak tujuan itu udah bagus guys. Udah dibangun. Da ti dieuna niatna kitu dapat tadina bade penak jeung jelema, di ditu teh pararangih jeung jelema we. Karena apa? Tujuan hidup dan jalan hidup itu harus jelas. Karena untuk menaikkan level kesadaran sabarnya manusia, yang pertama adalah apa? Tentukan dulu tujuan hidup dan ibu bapak harus tahu tujuan hidup dan tahu jalan hidup. Harus tahu jalan hidup. Lamun urang ka jalan raya, aya lampu hejo, lampu koneng, lampu berem, kudu apa tah teorina? Non margina. Kalau ibu bapak tidak apa, nanti terjadi bentrok yang sangat luar biasa. Tempo berem cicing, tempo hejo maju. Tempo koneng hati-hati, tong dibalik. Ari hejo cari cing. Nya, ari berem gerannya naon? Tingali mararaju, cobi gerannya. Ari koneng kumaha? Itu gambaran hidup kita, Pak. Ibu gekannya lamun berem kan areureun. Sumuhun. Kalau istri lagi menstruasi kan keluar merah, pan salaki teh bisa nanaon eta teh. Eta teh sarua jeung lampu merah eta teh. Mata lamun aya lampu merah teu eureun, artinya apa? Bapak dengan ibu jangan melakukan hubungan. Kenapa? Karena istrimu sedang merah. Kajaba lamun ibu tos monopos aya lampuan. Eta mah jalan ka mana? Jalan ka pameungpeuk. Kan teh aya lampuan eta mah. Rek jam sabaraha ge terus we. Rek bulan naon we ge. Naon margina? Margi teh aya lampuan. Adi tos ka kota mah beda deui atuh. Nya. Coba ibu keur hejo. Bapak keur hejo kan maju keur hejo mah. Katingali kan halarejo nya udah beda banget keur beureum jeung hejo. Tapi ada sinyal-sinyal manusia, ada kondisi-kondisi manusia harus berhati-hati. Di mana? Ketika dia kuning. Kuning menggambarkan hati-hati. Punten Bapak Ibu, mata lamun aya nu maot geuningannya sok aya bendera koneng. Naon sababna? Eta teh hati-hati, urang ge bakal nuturkeun eta. Nya, entong dibalik Pak. Ari nu hajat geranya digantungkeun bendera koneng. Ngaraheun nu daratan. Ningali, ari aya nu maot digantungkeun warna hejo. Nah, entong dibalik. Kenapa? Harus semua. Kenapa? Karena semua itu adalah ukuran bagaimana kita memahami jalan itu. Agama adalah seperti lampu yang ada di jalan. Kapan Anda berhenti, kapan Anda maju, dan kapan Anda harus berhati-hati. Itulah Pak, yang pertama menaikkan level kesabaran manusia, sadari tujuan hidup kita, dan ibu bapak harus paham dulu jalan kita kemana.
Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ya, yang kedua, ibu bapak kalau ingin menaikkan level kesabaran kita, maka perbaiki mental kita. Apa mental itu? Pola pikir. Dah nu aya di dieu dah pola pikir. Lain pikiran, polana. Da pikiranna Pak bisa samua, tapi pola pikirnya bisa berbeda. Ibu, bapak yang duduk di sini mungkin pikirannya sarua, tapi pola pikirnya bisa berbeda. Awas Bu, cobinya lamun aya piamekeun urang, pola pikirnya dia, cing sabar we, naon sababna? Bisi engke aya akhirna. Nah, diolah heula ku urang. Diolah heula. Kenapa? Karena lamun ayeuna budak tos dibantingkeun terus ngantunkeun lalawora Pak. Da hese ngeun budak teh atuh. Hese ngeun budak teh. Ayeuna ge loba jelema nepikeun ka hayang boga budak, nepikeun ka hese. Ieu mah geus aya dibantingkeun terus terus maot. Ini kan tidak mudah, ya. Bikin dulu pola pikir yang bagus dulu. Bikin dulu pola pikir yang bagus dulu. Maaf Bapak Ibu, dulu ini tempat ini teka pikir bakal jadi kompleks. Ya, tapi ku jelema nu pola pikirna langsung bakal kaharti urang jieun we di dieu. Tuh, gini kan. Jadi, moal tadina mah teu aya pikiran, aya nu meuli moal. Aya pek teh aya namanya ngadol parebut, ngadon parebut. Tah bungke hiji waktu sawah-sawah nu aya di Pameungpeuk teh saeb dijarian imah. Aslina, naon sababna? Da jelema terus muter pikiranana. Mata engke mah moal dalalahar baroga imah we. Nya, naon sababna? Da beasna eueuh. Ya, engke mah jadi kumaha ti mana? Dahar naon we, nu penting mah boga imah. Tapi apa? Karena pola pikir. Dulu kita tidak berpikir Pak punya rumah. Begitu pola pikir dirubah, insyaallah gaduh geuningan dimudahkeun, cicilanana ge murah, cenah sok di dieu mah mangga we, malahan lamun di kesan ge cenah bisa langsung kabayar. Pola pikir tidinya. Kahartos Bu, Pak, kalau ingin sabar, level kesabaran kita muncul, pola pikir harus dirubah, mental harus dirubah dulu. Mental harus dirubah dulu. Lamun ibu teu sanggup nya je pikeun datang ke skincare minimal beungeut ulas we ku face-care. Pokona mah asa tungtungna care we lah pokona mah. Nya. Moal dongeng anu kamari moal eta mah. Pokona mah na usah abdi mah teu tiasa ka skincare mah eta we ku face-care. Insyaallah geuranya. Iya manusia itu kan kalau ada orang yang dia itu berpikir ingin maju itu kan diubah dulu cara berpikir dia bagaimana, ya, diubah dulu cara berpikir dia bagaimana. Matak ibu bapak tong merhatikeun jelema make naon, tong diperhatikeun ku urang komo jeung merhatikeun kiranya bulu irungna nah meni asyariweuh eta cenah si bapa meni ronghok bulu irungna jeung ibu merhatikeun bulu irung batur atuh. Nya aya aya ibu-ibu geranya make tiung nyengsol diomongkeun eta si ibu atunya rek ngaji jeung nyengsol atuh pepeurieun atuh tiung macing bener we pepeurieun waos nyengsol nah kitu atuh ibu jeung diomongkeun tong merhatikeun nu batur nu urang we cing urang kal tinggal kira-kira tos pantes teu ditingali ku batur ari urang mah terus merhatikeun batur ari urang we teu kaperhatikeun udah begitu aja. Kenapa? Anda tidak perlu memperhatikan baju saya, ibu-ibu bapak-bapak tidak perlu memperhatikan kopiah saya. Naon sababna? Geus mending ngomean sorangan we. Omean kopiah sorangan, omean tiung sorangan daripada merhatikeun tiung batur jeung baju batur. Si ibu eta cenah eta ngaji baju eta ngamingukeun bae atuh da dibogana eta. Boating bogana lain eta Pak, boating nu resepna eta, sakapeung mah punten Bu, udang sare teh poho diganti baju. Torojo teh ka dieu. Begitu gigireun urang teh diseungit belenok. Urang teh ditaruh ibu teh ibak teh tos na ibak kan ieu baju nu kamari keun bae we teu nanaon naon sababna karena pola pikir selalu dipengaruhi oleh kita selalu lihat orang lain ya, mental mah tidinya. Makanya sekarang banyak yang gangguan mental karena apa? Tah eta merhatikeun batur gangguan mental mah tidinya ngawitanana Pak sok merhatikeun batur nya sakitu we nu urang we perhatikeun sok ngarah kuat mental keun bae batur nuang sangu anu hargana 30.000 urang mah keun we nu 10.000 ge asal sangu we nya asal sangu we sakitu da sarua kana beuteungna mah kitu-kitu keneh di mana keluar sarua eta gene nya moal sugan moal sugan punya begitu keluar tah beda ieu mah cenah rada hideung sabab naon ieu mah cenah beas nu murah tah ieu nu rada koneng mah beas mahal moal Pak sarua we nya sarua we. Kan Ustad kamari nerangkeun kieu. Lamun ibu tuang gepuk, bapak tuang gepuk jeung tuang hulu asin, sarua kaluarna mah sakitu we. Nya, anu ngabedakeun mah asupna hungkul jeung dina ledah, di lidah kita, semua begitu keluar itu sama. Yang pertama, yang kedua adalah itu. Yang ketiga, ibu bapak, level kesadaran manusia akan naik apabila dia lebih
tenang menghadapi persoalan. Nah, lebih tenang. Da jami mah aya wae persoalan. Aya sok. Jadi lamun aya jami nyebutkeun tara boga masalah eta teh keur boga masalah manehna teh. Alhamdulillah Ustaz abdi mah cenah teu gaduh masalah ayeuna teh. Mung ieu we cenah abdi teh mikiran ari abdi masalahna naon tuh eta. Kan eta teh masalah ya. Ini bagus kemarin ada dokter ngobrol dengan saya. Ibu, Bapak kalau sakit gigi alhamdulillah berarti gigi kita masih ada. Ya, alhamdulillah. Berarti orang teh aya huntuan kene. Hoyong hoyong teu nyeri waos, gampil. Waosna we metik. Nya, mohon di metik we geura. Moal nyeri waos semua. Metik teh naon tanpa gigi? Alhamdulillah. Aduh jedud. Ya Allah. Oh nya aya waosan kene. Gitu. Ini rahasia huntu kumaha ieu? Keun bae da. Coba Ibu merasakan, Bapak enggak? Kalau orang ini yang sakit gigi, kita yang merasakan enggak? Enggak. Mesin eta gogoleran ge anggar we urang mah teu ngarasakeun, tapi Ibu bakal ngarasakeun sarua jeung itu lamun urang sarua ngajedut. Kenapa? Tenang biasa. Tenang biasa. Saya sampai barusan di WA mau berangkat ke sini. Ustaz hati-hati katanya berkerumun karena Covid naik deui. Cek simkuring sok. Tek naik mah geus waktuna. Naon kan kamari tarurun ayeuna naik deui. Kan ada hirup mah kitu, kadang-kadang naik, kadang-kadang daripada di pikiran. Apakah saya harus sekarang jaga jarak dengan ibu, bapak? Keun we jalan we. Dan sekarang sudah naik lagi trennya. Malahan katanya informasinya di Singapura bukan saja Covid, tapi ada kutu-kutu busuk yang katanya ataupun apa katanya yang dia masuk ke orang ataupun ke rumah-rumah. Sampai seperti itu. Kene biasa Bu, teu naon. Karena saya tidak menyimpulkan yang sekarang Bapak Ibu di masker bukan karena Covid, tapi emang hayang di masker we. Dan Ibu Bapak tidak perlu merasa bahwa ternyata kita cing tenang we ngalah masalahna beres. Ngarah masalahna beres. Aduh cenah sieun ieu deui cenanya social distancing ya. Ya. Malam tanggal 15 Desember, informasinya 15 Desember kemarin sudah mulai di tempat-tempat umum harus pakai masker lagi. Sawios Ibu tong diamutan tak keun we cenah. Sajalana we kumaha takdir Allah lah da kamari ge kitu sarabea. Ayeuna urang pangalaman ku tahun kamari sakitu we nya. Tos pangalaman ayeuna mah. Justru kamari teh nu jarag-jarag anu mana? Tah eta anu liar wae. Teu kalaluar. Justru nu teu kalaluar di imah. Eta anu ngajarungkal mah. Justru anu liar kali tu ka dieu basa rehat. Eta ke lamun aya nu ngeureunkeun di pangajian wayahna ibu bapak ngeureuyeuh we ngaji. Naon sababna? Bisi urang maot keur teu ngaji. Nya, bisi maot keur teu ngaji. Ah sawios teh diobrolkeun we kieu. Da moal ka ditewak ayeuna mah. Maksudnya ditewak, moal ka diinterogasi ya da can aya satgasna ge. Ya. Enggak apa-apa saya ngobrol begini. Ulah tong serius ting bu biasa we. Urang doakeun we lah Indonesia teh cing barokah sakitu we. Sok cing tarik amina. Mudah-mudahan cing digarampilkeun rezekina. Tuh gitu. Saya ini mah ngadoakeun we sim guring mah. Beda wae. Nah, begitu. Yang kedua, yang ketiga, ibu bapak ketika maafin ya, ketika kesabaran itu levelnya ditaikan oleh kita, laukana sabru rajulan lakana rajulan kariman. Kalau seandainya sabar itu adalah diidentifikasikan sebagai seorang laki-laki, maka sabar itu adalah seperti seorang laki-laki yang dia itu mulia, yang dia itu atau memahami setiap kehidupan itu selalu ada yang menyalahkan dirinya, selalu ada yang menyalahkan dirinya. Maka dengan hebat Bu Ibu Bapak, hebat ini kata Luqman bin Hakim, la yakunu ardaun nas kulluhum. Lamun Ibu Bapak hirup hayang sabar tong ngadenge batur sakitu we. Tong ngadenge batur. Mata lamun aya batur ngomongkeun urang, cocokan we ku Cili. Cili. Cocokan. Nya, jadi balelo gitu. Nya, cocokan we Cilina. Lain Cilina cocokan. Ya. Nah, ada omongan atuh hirup mah. Aya Bu, Bapak, aya nu teu picarioseun hirup mah sakitu we. Emang ngaji ka dieu teh omongan ya teh. Lalawara pi omongan ya teh. Nya. Cing atuh cenanya ngaji teh. Mending ngaganggu cenah ieu nya jeung jalan dipake. Tuh eta teh kitu. Saya kemarin ngobrol ada orang yang begini, atuh ngaji teh cenana tong bada luhur cenah keur tararunuh. Nya cek eta cek anu ngomongkeun eta anu ulah bada duhur padahal cenanya kaisuk-isuk nuju seger kene jam 8 pindahkeun ka jam 8 pangajianna teh. Ustad urang ngalieu cenah ngaos teh ka jam 8 cek nu ieu teh atuh tong jam 8 can bareres pagawean nya atuh cenah padahal sonten cenah jam 4 pindahkeun tah bukan jam 4
dah hayang eta teh nya hayang dararatang jamaah begitu dialihkeun ka jam 4 teh ceuk anu dieu anu nutur resep jam 4 teh jauh kieu atuh jam 4 keur leuleus keneh karek balik pagawean padahal cenah kana magribkeun ngaji teh tungtung dituturkeun ka magrib baknya jam 8 henteu jam 1 pun bada lohor henteu asar henteu asupkeun urang ka magribkeun cenah dapi omongan ngarah dararatang beres teh magribnya bada isya nyarios nanti ke cenah tuh da wayah kieu mah jeung haroream tarunuh atuh rek jam sabaraha ngajina sok Bu da jam sabaraha ge keur nu hoream mah anger we ibu rek jam sabaraha ge sok cobian bagi kita kan tidak ada masalah mau ngaji jam sabaraha naon sababna da urang mah aya ieu lakana rajulan kariman karena bagi kita apa kita mencari kemuliaan rek jam sabaraha ge datang we urang mah nya. Kenapa? Karena kita mencari kemuliaan. Orang yang dia itu level kesadarannya akan naik apabila dia abdi mah di mana we ge da mulia keun bae teu nanaon. Matak nu tadi ibu bapak di awal kalau orang sudah low energi, sudah energinya rendah, maka lakukan langkah-langkah yang tadi. Nomor hiji naon? Sanes nomor hiji ngarah level sabar naik, nomor hiji naon? Paroho deui. Atuh bubar ti dieu mah naon? Kan? Satu apa tadi harus tahu tujuan hidup kita dan jalan hidup kita. Itu nu hareup we ngaharuleung komo nu tukang itu atuh. Nya. Komo nu tukang nu hareup. Sakitu jeung ustad kitu, sakitu jeung ustad deukeut. Ibu naon be? Ari ibu naon atuh tadi melong teh hayang melong ustad gitu. Itu jadi kumaha tuh nya kan baik tenan naon lah nya nya so bisa nomor sahabat nomor hiji tuh nya nya alhamdulillah poho deui kan gitu tenan naon nomor 2 naon mental mental harus bagus pola pikir harus bagus nomor 3 apabila kita ada masalah cing tenang nomor kaopat lah apa dia apa disebutkeun nomor 4, laukana sobru rojulan, lakana rojulan kariman. Anda tidak perlu memilih waktu. Kalau Anda ingin tahu sesuatu itu mulia, lakukan. Nya eta, we haben. Nomor hiji, nomor 2, nomor 3, ya, gitu. Jadi lakana atau rojulan kariman. Begitu aja. Jadi 4 poin ini tutup dengan doa. Ya, tutup dengan doa. Apa pengikatnya? Yaitu ibu bapak selalu berdoa kepada Allah agar kita diberikan sebuah kesabaran. Maka buku yang sangat tipis sekali karangan Ustadz Abdullah, Rahasia Sabar. Leutik bukuna alit Pak, tapi dibaca ku sim kuring. Ya Allah nya urang ge can nepi kadinya teh. Ya, can nepi dugikeun kadinya teh. Karena setiap orang tidak mungkin dapat dia masuk ke level kesadaran paling tinggi kalau dia tidak belajar 4 poin yang tadi yang ditutup dengan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak, inilah kunci bagi kehidupan kita semuanya. Kalau ingin la'allakum tuflihun, kita ingin betul-betul beruntung, maka langkahkan kaki kita step by step, satu-satu agar kita menemui Allah dalam keadaan bersabar. Orang yang ditinggalkan harus bersabar dan orang yang meninggal pun dalam keadaan sabar. Itulah yang hebat. Ya, kita akan meninggalkan dari tempat ini sebentar lagi ya. Ibu juga harus bersabar Bapak dan saya pun akan meninggalkan tempat ini juga sama. Saya berkesimpulan, maaf Bapak Ibu, ini terakhir dari saya. Kalau Ibu Bapak tidak siap untuk menjalani hidup dengan penuh kesabaran, urang wae ngaji bakal ninggalkan tempat nu eta. Sok urangnya ya. Bu, tabuh 8 di dia Jawa Tiisin ya. Ya, tabuh 8 tiisin gitu. Orang-orang yang ada di tempat ini sekarang sudah berbeda lagi hatinya. Keur aya urang ngariung di dia mah beda. Tapi begitu ibu bapak sudah pergi dari tempat ini, itu akan terasa sesuatu ada yang hampa. Manusia pun sama. Urang hiji waktu bakal ninggalkeun alam dunia. Tapi omat tempatna kudu tetap hirup walaupun kita sudah tidak ada. Dan itu berawal dari sebuah kesabaran. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini materi dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat dan kita bersama dikumpulkan oleh Allah di tempat yang mulia.